Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalat wa mimma razaqnahum yunfikun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasulin. Al-ayah. Dina ieu kasempetan urang coba-coba nyaritakeun masalah gaib. Ari riung ngeunana mah sejak mieling diturunkeunana Quran. Tapi entong langsung nyaritakeun gejretna Al-Quran nu mimiti diturunkeun da geus pada uninga. Urang nyaritakeun eusi Quran bae. Ngantong dicaritakeun kabehanana moal mahi waktuna. Urang caritakeun sakecap bae, urang nyoba-nyoba ngabahas masalah gaib. Rata-rata diantawis kaum muslimin karena masalah gaib teh nyaho ngaran teu wauh bentuk. Lamun ibu salah-salah nangtukeun masalah gaib langkung bahaya cilakana tinimang ibadah anu sejenna. Kulantaran urang kana gaib teu pati uninga kana bentukna tungtungna mah ku gaib teh lamun sieun teu make ilmu. Lamun cinta teu make ilmu. Lamun ngewa kana gaib ngewa teu make ilmu. Kumargi sakitu dina ieu kasempetan simkuring ngahaja rek nyaritakeun masalah gaib sugan ku ieu katerangan urang sadayana teu tulus ditajongna kana kamusyrikan. Naon atuh ari gaib teh Pak Ghazali? Gaib teh mun bahasa Ciateul anu lempeng nama setiap nu aya teu kadeuleu eta teh gaib. Apa yang ada tetapi tidak nampak di pelupuk mata itu namanya gaib. Sakur nu aya teu katempo gaib teh heulaanan mah kitu we heula. Simkuring gaduh pun biang indungna pun bojo di Surabaya aya keur naon nya ayeuna adu ka teuing gua keur nuang kolek sugan. Eta teh gaib ngaranna. Hari para menteri aya di Jakarta gitu aya keur naon nya ayeuna buat teuing tas taraweh cara urang teu terang simkuring mah ngan aya di Jakarta nu kitu ngaranna gaib. Ibu kagungan putra di Amerika atawa di Eropa keur naon nya duka teuing eta teh gaib. Jadi hartina gaib teh aya tapi teu katempo. Atuh saha nu gaib teh? Saha we heulaanan mah nu aya teu katempo eta teh gaib ngaranna. Di antara sekian banyak gaib aya nu maha gaib. Saha nu maha gaib teh? Allah Subhanahu wa taala. Eta mah maha gaib. Da gaib salianti Allah mah kabeh ge gaib meunang ngagaibkeun Allah. Gaibna teh digaibkeun ku Allah. Ku sabab kitu nu maha gaib mah teu aya deui iwalti hiji-hijina Gusti Allah. Aya Gusti Allah teh kantenan weh damal aya urang lamun teu aya nu nyieunna Allah ngaranna. Eta mah maha gaib. Siga kumaha Allah teh adu ka teuing siga Allah we. Sabar hiji ari Allah ngan hiji-hijina. Qul huwallahu ahad. Omongkeun ku anjeun Allah teh hiji. Lamun aya nu nyaritakeun Allah leuwih ti hiji eta teh bohong kacida. Da Allah mah ngan hiji-hijina. Eueuh mimitina, eueuh tungtungna. Aya tapi teu katempo gaib ngaranna. Saperti naon Allah teh? Anti seperti. Dengan hiji-hijina kapan lamun kecap make saperti eta teh leuwih ti hiji.
Malah segala perkara lamun geus kaentepan ku penyakit seperti tandana lain. Neng aya ku geulis seperti titik puspa, lain teh. Da titik puspa nu nyaan mah teu make seperti. Pagojali mah jangotna teh manis seperti eme, moal amok. Sim kuring teu kasinggung da lain eme sabab eme nu nyaan mah teu make seperti. Allah mangan hiji anti seperti. Catet taku ibu ti ayeuna dugi ka sakaratul maut. Allah mah anti seperti. Laisa kamislihi syai'un. Eueuh contona dek dicontohkeun jeung naon dangan hiji-hijina. Teu anakan teu incuan ngan hiji-hijina. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Catet taku ibu ku bapa insyaallah ku sim kuring tepi ka maut catet. Sabab bejana setan teh masih keneh dibere kesempatan ku pangeran pikeun ngagoda manusia anak incu Nabi Adam tepi ka sakarat. Tadi dinya dina ujian akhir setan ngagoda di belah kenca. Anakeuna ka jelema nu ipis iman bari teu boga ilmu ujug-ujug gejlok we. Ceuk setan teh tah ieu pangeran maneh nu diteangan ti bareto teh. Heueuh gejlok we cilaka. Cicing nete bejana setan teh dibelah kencaeun jelema nu sakarat. Garapek tingali mun aya jelema nu sakarat sok dengdek ka katuhu, dengdek ka kenca. Lamun dengdek ka kenca kitu pek ganyol ku angel terus we ngenca. Entong angel cokot we dongkrak mobil ngenca. Lamun ningali kulawarga anu saperti kitu, ibu kedah engal-engal, bapak engal abdas terus netepan salat sujud ngajerit ka Allah mugi-mugi eta nu sakarat Gusti ditebihkeun tina panggodana setan. Nu matak jelema nu sakarat kudu ditungguan ku jelema anu ngarti. Di dinya mah pan payu mang lebe teh nya. Lebe ustad payu digeroan kuno boga dulur keur sakarat mah. Di dinya pisan geuning kaum muslimin sok rewel ari dek ngasupkeun ka rumah sakitnya. Ulah ka rumah sakit eta, ulah ka rumah sakit itu, kade ulah kadinya, kudu ka dieu. Sanes masalah obat, sanes masalah medis, tapi hariwang ditakdirkeun ajal di dinya eueuh nu mimpin keur sakarat, datang setan ngagoda, gejlok koloyong musyrik we. Kumargi sakitu ti ayeuna keneh ku ibu catet dina mana Allah pangeran urang nu nyiptakeun bumi jeung langit, nu kagungan bumi jeung langit. Allah teh ngan hiji-hijina eueuh contona la ta'khuduhu sinatu wala naum. Allah mah tara kaentepan ku panyakit nunutan. Da sim kuring mah teu hayang boga pangeran sok nunutan. Mung rugi urang keur ngadoa anjeunna keur kulempan cilaka meureun urang. Dasim kuring mah ridho soteh bogoh soteh boga pangeran ngaranna Allah tara nunutan tur beunghar. Beungharna teh lain di bumi wungkul, lain di langit wungkul, lain di dunia wungkul, lain di akhirat wungkul. Tapi beungharna teh di dunia jeung di akhirat, sabab dunia jeung akhirat kabeh kagungan anjeunanana. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Eta pangeran urang teh catet reketek dina manah beungkeut ulah coplok deui. Tatas salat teh tiap-tiap ibu tas netepan ngajerit ka Allah syukur mun bisa bari sujud hayang dikuatkeun iman Islam ulah dicabut deui hidayah jeung taufik teh bisi cilaka tadina keur ngora tengah tuwuh memeh maot ngaku Allah ngan hiji ari geus sakarat dijongklok kagoda ku setan. Eta nu mawi jejeritan hayang ulah dicabut deui hidayah. Doa napan aya dina Quran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Nun Gusti hidayah taufik paparin Gusti teh ulah dicabut deui sing pageuh dina ati jisim abdi sareng pun anak pun incu salaki pun bojo baraya jeung tatangga. Pangsul deui jadi saha eta teh nu disebut bieu teh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pangeran urang nu ngan hiji-hijina. Di mana pagojali tong nanyakeun di mana moal kajawab. Eta mah gaib, maha gaib. Allah Subhanahu wa taala nu maha gaib teh ngadamel makhluk dua rupa, ngadamel makhluk nu beungkeuleuk di antawisna urang, ieu teh dadamelan Allah. Urang teh disebutna makhluk ari Allah nu nyieuna disebut khaliq.
aya di dia Pak Abdul Khalik anu mawi bisi ibu atau bapak kagungan putra ngaranna Khalik teu sopan eta teh ka Allah lamun teu make Abdul jadi kudu make Abdul Khalik sabab Khalik teh jenengan Allah nu nyiptakeun alam semesta dijieun ku Allah bumi jeung langit sagala jijieunana disebut makhluk Allah dibagi dua rupa aya nu bungkeuleuk di antawisna saperti urang aya oge nu teu bungkeuleuk disebut gaib ku sabab kitu atuh makhluk Allah teh aya anu gaib mana wae pagojali makhluk Allah nu gaib teh seueur hese ngitungna beak tepi ka subuh ge beak waktu dugi ka subuh moal kahitung sadayana seueur makhluk Allah nu gaib teh dina kasepentan ieu mah urang jojohan we hiji-hiji nu ku urang sakapeung waktu sok digugu wanitahna di dinya urang tijongklok kana kakaliruan makhluk Allah nu gaib teh seueur di antawisna bae ta ayeuna mah pek make di antarana ari ka Allah mah ulah kieu Allah teh maha gaib saperti di antarana salah tah mah da Allah mangan hiji-hijina ari ka makhluk Allah mah pek bae Allah nu maha gaib teh nyieun makhluk aya nu bungkeuleuk aya nu teu katempo disebut gaib makhluk Allah teh loba nu gaib di antarana pek ngomong kitu saha di antarana pagojali makhluk Allah nu gaib teh malaikat saha pagojali malaikat teh makhluk naon makhluk teh nu dijieun saha nu nyieunna Khalik saha Khalik teh Allah subhanahu wa ta'ala aya malaikat teh lain aya gereyek loba keneh malaikat tinimang manusia hiji ge nu ngajagana malaikatna leuwih ti sakodi geuning teu katempo atuh malaikat teh ku abdi kapan gaib ari gaib teh aya tapi teu katempo makhluk malaikat teh ceuk saha lain makhluk ibarat ge makhluk khuliqatil malaika min nur makhluk saha nu nyieunna sakali deui bisi salah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala tina naon atuh malaikat teh dijieunna da jelema mah pan sok cerewet nya ari jelema tina naonnya dijieunna babari ngajawabna tinggal nanyakeun ka salakina ari malaikat tina naon dijieunna tina nur ku sabab kitu malaikat teh bangsa ruhani roh ngaranna sumun pan roh teh loba da abdi oge roh manusia teh kapan terdiri tina fisik jeung psikis manusia teh aya jasad aya roh ari malaikat roh pagojali roh cara urang aya rohan sami manusia boga roh malaikat ge boga roh ngan malaikat eueuh jasad roh naon ari malaikat sarua jeung urang rohna beda di pelebah mana bedana malaikat mah rohna teh suci sumun ari roh teh naon teh wayahna ulah nanyakeun roh jangan bertanya tentang ruh naon sababna moal kajawab yas'alunaka anir ruh cek Allah teh bakal nanya ka anjeun Muhammad umat anjeun tina masalah roh kul jawab ku anjeun ar-ruh min amri rabbi ruh mah urusan pangeran kami teu nyaho jadi lamun aya jelema nu popohoan kana roh nyanyahoanan kana masalah roh eta teh bohong ka bina-bina roh mah urusan pangeran kami moal aya nu nyaho manusia mah kana roh bisi nu aranom jig teu seueuh ku pertanyaan ayeuna jig taroskeun tu ka para profesor anu mastakana pahili jeung bujur monyet nu direnten pek sor gitu ari roh naon moal ngajawab malah leuwih hade lamun ditanya ku budak mak bapak naon ari roh teuing jawabanana nu leuwih hade mah lamun ditanya tina masalah roh iwal ti teuing teu nyaho eta mah urusan Allah ta malaikat mah rohna teh kudus naon kudus teh suci beda jeung urang rohna teh kudus dibacana teh dihijikeun we disebut ruhul kudus jadi roh nu suci tadina agama Kristen mah ruhul kudus teh disebutna pangeran nomor 3 eta teh Allah Bapa Allah Putra ruhul kudus cenah dina Islam mah malaikat mah lain pangeran nya ngaranna teh ruhul kudus naon ari ruh
roh teh naon ari kudus suci teh jadi roh nu suci lain pangeran tapi makhluk dijieunnan pangeran makhluk dijieunnan Gusti Allah di mana ayana teuing nah disebut teu kadeuleu kapan gaib sarua gaibna jeung Allah kasidah henteu nah Allah mah anu nyieun malaikat nu dijieun nah sarua kitu kursi jeung tukang nyugu kursi malaikat mah makhluk Allah ngan peda gaib terdiri tina roh tapi rohna kudus suci ku sabab kitu disebut Ruhul Kudus. Cek Kristen mah Allah Bapa nu nyieun Allah Putra Nabi Isa Ruhul Kudus malaikat disebut we kabehanana pangeran. Omat da urang kapelang jeblok geus jadi muslimin ti baheula eta teh cek urang mah lain dan nurutkeun Islam mah malaikat mah lain pangeran tapi jijieunnan pangeran. Roh ngan kudus suci. Suci tina naon? Susah ngajawabna di payunan budak mah. Kantos simkuring baheula keur ngaji di pun bapak da cek batur maupun bapak teh kiai bejana keur nyaritakeun malaikat suci cing teh Pak ari malaikat teh suci cenah puguh we suci kumaha ari ngawalerna teh mani ponok pisan tara palangan kitu tara udur sasih tara menstruasi harita mah jawaban sakitu seueuh we budak baheula mah da tara cerewet oh nya suci sakitu we. Lamun budak ayeuna mah dijawab kitu calawak. Nah make tara palanganna awewe malaikat teh pan kitu meureun. Sumun kumaha teu pagojali sucina teh? Tajaman ayeuna mah beda deui jawabanana sarua we ari nyucikeunana mah nyucikeun cara nu baheula. Jelema nu baheula nyucikeun malaikat jelema nu ayeuna nyucikeun malaikat ngan cara mensucikeunana teh beda metodena malaikat teh suci sing uninga nu arano di makhluk Allah teh khususna di manusia aya nu disebut potensi batin kekuatan anu nyumput dina dada dina hate teu loba jumlahna ngan 3 manusia boga rasa tarasa teh potensi batin nomor 1 rasa ngeunah, rasa teu ngeunah, rasa amis, rasa asin, rasa seksual. Ta ieu rasa teh potensi batin nomor 1. Nu kadua di manusia teh aya nafsu, ta nafsu teh potensi batin nomor 2. Nu katilu di manusia teh aya pikir, ta pikiran teh potensi batin nomor 3. Rasa jeung pikir dikawinkeun disebut akal. Jadi lamun bapak ditanya, bah naon ari akal? Bisa ditanya ku putra, jawab ku abah, akal teh persenyawan rasa jeung pikir. Ngahijina rasa jeung pikir disebut akal. Tajem jeung teu tajemna akal gumantung kana alusna perasaan jeung tajemna pikiran. Ta malaikat mah teu boga nu bieu, mege bogaeun. Manusia boga rasa, mege kagungan raos. Da mege geuning sok kawin jeung pamajikan eme nya. Da lamun eme teu boga rasa mah moal kawin. Lamun manusia boga nafsu, mege bogaeun nafsu, da sok gelut panjang baturna. Lamun manusia boga pikir, tak eme mah teu boga emutan. Hiji bedana manusia jeung eme teh baraya kaos nama jeung si eta teh. Paingan urang lakuna hampir siga eme nya. Malaikat mah bersih. Lamun manusia boga rasa, eme boga rasa, malaikat mah teu boga rasa. Lamun manusia boga nafsu, eme boga nafsu, malaikat mah teu boga nafsu. Lamun eme teu boga pikir, manusia bogaeun pikir, malaikat mah teu bogaeun pikir. Ku sabab sakitu malaikat teu boga akal. Teu akalan malaikat. Aya sapalihna ulama ahli tauhid nyebutkeun malaikat teh boga akal tabii keun bae eta mah beda deui caritana lain dina katerangan ieu nganu jelas malaikat teu boga rasa jelema mah bogaeun rasa malaikat teu boga nafsu jelema mah bogaeun nafsu malaikat teu boga pikir jelema mah bogaeun pikir ku sabab kitu jelema boga akal malaikat mah teu kagungan akal aya kasimkuring mahasiswa nu nanya cenah naon sababna pagojali malaikat make teu dibere akal.
Kusim kuring dijawab, ah teuing tanyakeun we ka nu nyieun malaikat. Teu nyaho sim kuring. Mangka denya kanu aran ulah sok cerewet teuing sagala hayang ilmiah. Kudu kaharti wae ku akal. Adi kana dadamelan pangeran ulah sok loba teuing nanyakeun sabab moal kajawab. Naon sababna ari salat subuh sakitu keur jag-jag 2 rakaat. Mun 8 rakaat sakalian senam pagi. Naon sababna ari salat isya sakitu keur lungse 4 rakaat. Entong sok cerewet loba ting nanyakeun sabab. Moal kajawab. Paling-paling nanyakeun naon hikmatna. Ari hikmat teh bener poe ayeuna isuk mah can puguh. Lamun kana jijienan atawa kana pagawean manusia mah pek bae nanyakeun sababna. Naon sababna nya ari awewe sok bareuh beuteungna? Babari eta mah. Tinggal nanyakeun we geura pancakaki kapi kumaha ka salakina. Nya naon hikmatna tu malaikat teu dibere akal pagojali? Ngahaja sabab Allah dek mihapekeun bumi jeung langit ka manusia supaya dibudayakeun ku manusia, supaya diurus ku manusia. Nu can aya sina diayakeun ku manusia, nu nyumput dina beuteung bumi sina dikali ku manusia. Ta ieu jagat teh diolahna teh lain sina ku malaikat tapi sina diolah ku manusia. Naon sababna? Kapan manusia boga senjata akal, pek garap ku anjeun leumpang sing gancang ciptakeun jieun kapal udara, jieun sepeda motor, jieun mobil, jieun kereta api. Pek ngarah terang benderang di alam dunia, ciptakeun listrik ku akal manusia, pek teu ku malaikat nyieun listrik teh. Jadi hikmatna manusia diberi akal teh lantaran manusia diangkat jadi khalifah fil ardi, jadi pemimpin di bumi. Malaikat mah sina ngaladenan manusia, teu dipihapekeun ka malaikat. Kusabab sakitu malaikat teu diberi akal. Malah aya nu ngadesek ka sim kuring budak ora, cenah teu ngarti pagojali malaikat mah teu diberi akal, cenah atuh tanyakeun we ka nu nyieunna. Seumuhun naon sababna? Cenah atuh cing kaharti we ku akal lamun malaikat diberi akal piraku teu usul ka Mendikbud ka Jakarta hayang ngadegen ITB jurusan malaikat. Lamun malaikat ngadegen ITB misalna wacilaka. Engke malaikat bakal nyieun nyuklir. Di mana malaikat nyieun nyuklir bakal terjadi interaksi sosial antara manusia jeung malaikat. Terus bakal babadamian. Terus bakal nyieun duta jelema di negara malaikat. Malaikat bakal nyieun duta di negara manusia. Sakali waktu bisa nyieun perjanjian antara manusia jeung malaikat. Kerjasama di bidang sosial, politik, dan ekonomi gitu kadituna. Di mana geus nyieun perjanjian piraku make jeung kudu langgeng sakali waktu mah kudu jalir janji manusia. Di mana jalir janji pan terjadi perang. Di mana perang manusia jeung malaikat cing saha kira-kira nu bakal eleh? Kapan manusia meureun? Malaikat nyieun nyuklir, manusia nyieun nyuklir ger perang. Manusia dibedil ku nyuklir malaikat piraku teu ledis. Manusia rek ngalawan ngabedil ka malaikat, malaikat leungit pan licik mun kitu. Kusabab kitu malaikat mah dibersihkeun tina potensi batin, teu boga rasa, teu boga nafsu, teu boga pikir. Malaikat mah suci we, eueuh deui pagawean iwalti yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat mah ajrih we, isin ku Gusti Allah. Nu ngarajaan aranjeunana nu ngarajaan urang. Di mana ditugaskeun ku Allah tara sumingki, tara bangkerak teu asati, tara kaleken, tara hararese ceuk Allah, ngidul ceuk Allah, ngaler. Malaikat mah ceuk Gusti Allah naik, ceuk Allah turun. Da eueuh deui gawe iwalti yaf'aluna ma yu'marun, migawe jeung ngagarap naon nu dipiwarang ku Gusti Allah. Suci bersih. Suur tugasna malaikat teh ibu, nu matak dibersihkeun tina rasa, dibersihkeun tina nafsu, dibersihkeun tina pikir, dicoplokeun tina akal, tapi kan disebut kudus, loba gawe malaikat. Aya malaikat anu narik panon poe.
Pelenyeng panon poe ditarik ti wetan ka kulon. Zalika taqdirul azizil alim. Kakawasaan Allah ditugaskeun ka malaikat. Dina surat Yasin pan sok ngaos Yasin lain ibu osoknya komo arikeun gede hutang mah. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahu. Malaikat nu narikna. Ta malaikat keur narik panon poe teu panaseun. Naon sababna? Kapan teu boga rasa. Sugan duh berat Gusti, teu berateun. Kumaha nitahna we tarik. Sok aya jelema nu maksudna dek melaan kasucian malaikat tapi teu pati make ilmu, tungtungna ngaruksak malaikat. Pokna teh malaikat teh di mana geus magrib teh terus lapor ka Gusti Allah. Gusti, abdi teh hayang eureun narik panon poe teh. Sebel da urang Bandung teh geningan malurtad wae. Lamun kitu malaikat boga rasa. Kartos teh tara kitu. Malaikat mah di mana geus beres tugas sujud lapor ka Gusti Allah. Parantos Gusti dilakonan. Gawekeun deui, digawekeun deui. Aya malaikat nu tugasna sujud Ibu. Ti mimiti dijieun bumi jeung langit tepi ka kiamah nu bakal datang sujud we. Teu nyerian cangkeng. Naon sababna? Kapan kudus teu boga rasa, teu boga nafsu, sujud we. Pan urang mah dititah tarawih 11 rakaat ge. Suku ngeusin darerak dek kabeh we. Aya malaikat anu tugasna tawaf ngurilingan aras Allah. Kitu ceuk sapalihna ahli tafsir. Ti mimiti nu maha suci ngadamel manusia, inni ja'ilun fil ardi khalifah, terus malaikat ngawaler ataj'alu fiha may yufsidu fiha jeung saterusna. Allah ngawaler deui inni a'lamu ma la ta'lamun, harita keneh malaikat sujud, harita keneh tawaf ngurilingan aras Allah. Ari lumpat malaikat teh Ibu mun nyabut nyawa di Inggris jeung di Ciatel dina detik eta teu heseueun trek bareng jadi. Tangurilingan aras Allah ti mimiti di damel Nabi Adam tepi ka kiamah nu bakal datang aya nu can tepi kana star. Aya nu can meunang satengahna siga kumaha gedena aras nu maha suci. Sakitu malaikat lompatna tarik leuwih ti sinar, leuwih ti cahaya. Nu biasa. Ta kukulilingan ngurilingan aras teh teu capeun teu kesangan. Da kudus, suci, eueuh rasaan, eueuh nafsuan, eueuh pikiran. Aya malaikat nu tugasna ngirimkeun rezeki. Unggal subuh dikirimkeun rezeki. Kade rezeki teh lain duit wae, da ibu masak melotot kana duit we. Unggal subuh ngirimkeun rezeki ka unggal jelema. Kirimkeun we rezeki. Malaikat tara korupsi. Naon sababna? Da teu butuh. Lamun malaikat teu suci, tegasna dibere rasa, dibere nafsu, dibere pikir, dititah nganterkeun rezeki, piraku teu dipaling heula keur anakna meureun. Ceuk malaikat ini mang dikajelemakeun aing ge butuh, pan kitu meureun. Malaikat mah teu butuheun. Eta kudus teh ngaranna teh. Aya malaikat tugasna nyabut nyawa. Jedud nyabut nyawa. Teu watireun teu ngewaeun, kumaha nu nitahna we. Sugan duh ieu mah Firaun ye urang nod-nod. Teu. Cek Allah cabut sakitu derajat cabutna, sakitu sing nyerieun. Ulah karasaeun, teu karasaeun. Kumaha nu nitahna we. Sugan ieu mah sia ku aing rek bisa mingukeun sabab sok mineng ulin di Saritem. Tah. Sugan cek malaikat teh tah ieu mah DKM ieu urang lalaunan we watir DKM ieu mah tarah kumaha nu nitahna we cek Allah cabut nyawa sing karasaeun nyerina cabut samingukeun disamingukeun sadetikeun ulah karasaeun teu karasaeun kumaha nu nitah we tara ngaleuweuhi Allah Rabbul Alamin yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya malaikat nu tugasna ngajaga. Urang teh dijaga itu ku malaikat duwi ka ieu ge. Geuning teu kadeuleu, kapan gaib? Dijaga ku malaikat. Nu ngajaga budak, nu ngajaga kolot, nu ngajaga bintang film. Sugan, aduh itu Sophia Loren keur sare. Cek malaikat beung calanana lesot. Teu kabita teu sing nempo bintang film dibuligir teu kabitaeun.
Ngan aya dina katerangan hadis lamun katingali orat awewe malaikat teu datang. Anu mawi di mana bapa tengah beuting keur wiridan keur tahajud keur ngajerit ka Allah wayahna ibu kurungan oratna tutupan. Pan kungsi malaikat Jibril sumping ka Kangjeng Nabi mundur deui lantaran Siti Khadijah katingali oratna tutup cek Nabi tutup raraina jol sumping. Makaning padaina mah teu tamat lamun di imah teu make gambar anu ditaranjang teh nya. Cepul wiridan seutik minta rezeki sing gede. Ayeuna pisan papelengkingan 7 mulut dirinya. Mal didangu ku Allah atuh da puguh prajeun pamajikan ditutup oratna gambar dibuligir dirinya. Ta malaikat mah teu kabitaeun nempo bintang film. Teu sebeleun nempo nu ngagoler di jalan. Kumaha Allah we? Allah benu malaikat benu. Allah nyaat malaikat nyaat. Aduh, lamun malaikat diberi rasa, kawasna parawan beak ku malaikat. Kapendak we ayeuna mah hikmatna teh pantes malaikat disucikeun teh supados manusia tenang, aman, salse di alam dunia ngagarap jagat kagungan Allah ibadah ngarana dibantuan ku malaikat nu teu butuh ku buruh nu tabarang perintah. Eta teh ngaranna makhluk Allah anu gaib. Saleresna mah moal aya nu nyaho kana gaib iwalti Allah ku anjeun. Moal aya jin, setan, iblis teh nyahoeun kana gaib teh. Urang sok alusangka marukan jin teh pangnyahoana kana gaib kacidah henteu pangbelet-beletna makhluk si eta. Pan ku Allah disebutkeun dina surat Jin ayat 26 jeung 27. Nu kusim kuring tadi dibaca bahasa mungaran teh alimul ghaib anjeunana nu ninga kana gaib Allah neraka gaib moal aya nu nyaho kana neraka dina danget kiwari iwal ti Allah surga gaib moal aya nu nyaho ka surga iwal ti Gusti Allah jin setan jeung malaikat gaib moal aya nu leuwih nyaho iwal ti Gusti Allah alimul ghaib fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Sabenul we manusia moal aya nu ditempokeun kana perkara nu gaib suga dicokot yo dumeh ibu sok udang tengah peuting ka dieu tutu lalajo kana sawarga moal aya nu ditembongkeun kana perkara anu gaib di alam dunia moal illa kecuali manirtado jelema nu diidinan nu dipikarido ku Allah bakal ditempokeun kana gaib tapi mir rasulin nu dipikarido teh lain di kalangan ahli masjid di dieu lain di kalangan ahli masjid agung lain di kalangan ahli masjid istiqomah nu diidinan teh saha mir rasulin di kalangan para rasul urang balikan deui ayat Qur'anna moal aya nu diberet nyaho kana gaib illa manirtado mir rasulin kajaba jelema nu dipikarido ti golongan para roh. Jadi atuh anu bakal nyaho kana gaib teh kahiji Gusti Allah kadua Rasul Allah nu dibere nyaho ku Allah. Catet tah dina mana? Catet. Bisi isuk nganggap marukan jin pangnyahoana kana gaib pangbeletna si eta. Kumargi sakitu kaum muslimin sadayana jadi pangarti we keur urang yen malaikat teh aya tapi gaib. Sarua pagojali gaibna malaikat jeung Gusti Allah kacidah henteu Allah mah anu nyieun malaikat anu dijieun. Kudu kadinya jelema nu takwa teh iman teh kana gaib eta sumuhun. Manusia kudu percaya malah kadituna kudu yakin kana gaib maha gaib zat Allah Subhanahu wa taala. Kumaha percayana kumaha imanna ka Gusti Allah? Ayat 3 hiji yakinkeun Allah teh aya ngan hiji-hijina. Ari nu kadua turut panitahna sabab mutlak bener sakurnu datang ti Gusti Allah. Ulah ragu-ragu. Al haq mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Nu katilu jauhan panyarekna sabab segala perkara nu dicarek ku Allah mutlak manfaat keur jelema. Ari ka malaikat kudu kumaha tu imanna? Iman ka malaikat mah makhluk Allah nu gaib teh yakinkeun malaikat teh aya tur suci ayana diayakeun ku Gusti Allah sucina disucikeun ku Gusti Allah atuh sucina malaikat teu sarua jeung sucina Allah malaikat mah utusan Allah suci
Dua tah. Nu katilu ayeuna. Makhluk Allah nu gaib teh malaikat wunggul pokojali bisinanya. Saha ge seueur. Saha deui atuh? Iblis. Awas ya. Makanya ibu sok sosobatan jeung si eta. Iblis. Naon ari iblis teh? Makhluk. Naon makhluk teh? Nu dijieun. Saha nu nyieunna? Khaliq. Saha khaliq teh? Allah Rabbul Alamin. Nah iblis teh meunang nyieun Allah kantenan we na saha nu bisa nyieun iblis iwal ti Allah. Tina naon dijieunna? Tanyakeun we ka Allah. Ngan anu jelas iblis teh deui kaasup kelompok ruhani, bangsa roh keneh bae. Sarua roh iblis jeung malaikat, kacidah henteu malaikat mah kudus disebut ruhul kudus, roh nu suci. Ari iblis mah roh keneh ngan pedah teu suci. Malaikat itu ruh yang suci, iblis itu ruh yang tidak suci, tidak kudus. Lamun manusia boga rasa, iblis ge boga rasa, malaikat mah teu boga rasa. Lamun manusia boga nafsu, iblis ge boga nafsu, malaikat mah teu boga nafsu. Lamun manusia boga pikir, iblis mah teu boga pikir. Kusabab sakitu atuh cucuging iblis ge teu boga akal keneh bae. Tetep wae mulia manusia. Bisi kaliru ibu, iblis mah boga rasa, cara manusia boga rasa. Iblis mah boga nafsu, cara manusia boga nafsu. Ngan iblis teu boga pikir. Kusabab sakitu iblis teu boga akal. Cenah naon sababna pagojali iblis make teu dibere akal? Ripuh. Lamun iblis diberi akal, engke bakal alut-alutan ke jalan hayangan jadi RT. Iblis mah teu diberi pikir, ngarah teu boga akal, boga rasa we jeung nafsu. Kulantaran iblis boga rasa jeung nafsu, atuh iblis disebutna teh teu kudus, teu suci, tidak suci. Lantaran iblis boga rasa jeung boga nafsu, atuh iblis mah kawin. Da boga nafsu. Jeung saha kawinna? Jeung pamajikan iblis. Di mana? Di negeri iblis. Saha naibna? Naib iblis. Geuning teu ngondang ka abdi, bakal ngondang asal urang we jadi iblis. Win we kawin. Ari geus kawin teh piraku teu sare. Di mana geus sare piraku teu boga akibat, barosot teh anakan. Anak incu iblis disebut setan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tah setan teh turunan iblis. Aya setan teh lain aya gereyek. Anak saha si eta turunan iblis. Geuning teu katempo nu mata kuring mah teu hayang nempo. Sebel ka si eta mah. Da ceuk Allah ge musuh manusia teh setan jeung iblis. Geuning teu kadeuleu atuh kapan gaib. Sarua gaibna jeung Gusti Allah kacidah heuteuna Allah man maha gaib nu nyieunna. Setan jeung iblis mah digaibkeun ku Allah. Gaib makhluk ku eta mah. Engke ge papangih jeung ibu, malah ibu ge unggal dinten sok pepenak meureun jeung iblis jeung setan. Nu matak mineng ngagugug ka si eta. Iblis wunggul pagojali makhluk nu gaib salian ti malaikat teh. Aya deui naon? Jin. Naon ari jin? Makhluk keneh. Tina naon dijieuna? Disebut ku Quran wa khalaqal janna mim marijim min nar. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Dijieuna teh tidak seuneu, malah dina ayat nu sejen mah disebut min samum. Seuneu nu mengkilat. Sebut we jin oge bangsa ruhani keneh bae. Ari roh mah meureun atuh sarua jeung malaikat. Kacidah henteu na malaikat mah ruhul kudus, roh nu suci. Jin mah henteu suci. Lamun manusia boga rasa, jin ge bogaeun rasa. Lamun manusia boga nafsu, jin ge bogaeun nafsu. Lamun manusia boga pikir, jin mah teu boga pikir. Kulantaran jin boga rasa jeung nafsu disebut henteu kudus. Kulantaran teu kudus atuh jin kawin jeung pamajikan jin, dilemur jin. Anak incu jin rupa-rupa cara jelema persis. Aya nu iman, aya nu Islam disebut jin Islam. Aya nu kafir disebut jin kafir. Nu mata ceuk Allah dina ayat nu sejen disebutkeun teu samata-mata kami nyieun jin jeung manusia angin supaya ibadah ka kami. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya jin Islam, nu iman nu Islam disebut jin Islam, nu kafir disebut jin kafir.
Hayang teuing wawuh jeung jin, boro-boro jeung nu kafir jeung nu Islam ge tong pati wawuh. Mending jeung manusia sosobatan mah ibu. Da bejana pang bager-bagerna jin teh sarua jeung jelema pang edana. Eta teh ajenganana nu kitu teh. Siga kumaha jegerna. Cilimit, komo nu kafirna mah cacak nu Islamna jin mah cilimit wae, bedegong. Nu matak ku pangeran dimuliakeun manusia ge da si eta mah boga dua we, boga rasa jeung nafsu. Manusia mah pan tilu, rasa, nafsu jeung pikir. Kusaon kitu boga akal. Kapenat we ayeuna mah si horeng makhluk Allah nu gaib bari suci mah hiji we, naon cing? Malaikat. Teu boga rasa, teu boga nafsu, teu boga pikir. Makhluk Allah nu gaib sejenna mah kaya ning jin jeung iblis. Katut setan kabeh oge teu kudus, teu suci. Eta mah boga rasa, boga nafsu. Tah dina pangawasan ayeuna langsung kusim kuring rek diuji ayeuna. Rek diuji ya. Cing kira-kira lamun aya nu ngagorowok tengah peuting ngaji Quran di masjid ieu tapi teu katingali runggunukna, teu katempo wujudna gaib lain. Gaib. Allah kira-kira lain tan gogorowokan ngaji Quran teh. Sanes, naon sababna? Da Allah mah tara gorowok. Saha atunya kira-kira aya sorana eueuh runggunukna? Salian ti Allah saha anu gaib teh deui? Makhluk Allah anu gaib. Kira-kira malaikat atau saha? Bisa jadi malaikat ge ngaji Quran dan malaikatnya sok maca Quran. Buat teuing eta mah iblis pagojali meureun da iblis ge keur ngagoda jelema apaleun Quran. Kawasna mah setan pagojali bisa jadi da setan ge loba nu apal Quran, loba setan nu apal Quran. Malah kira-kira jeung jalmi nu hadir di dieu mah apaleun kana setan kana Quran teh. Ngan pedah setan mah apal Quran teh lain keur ibadah tapi keur ngacowokeun jelema. Cara jelema ayeuna we pan arapal kana Quran mah ngadalil ngadregdeg. Ari salat mah teu pati hayang. Tapi kumaha nya ka setan si eta? Buat ting jin pagojali meureun da jin ge loba nu masantren. Loba pan di Mekah aya masjid jin segala. Kungsi beat ka Kangjeng Nabi ngucapkeun dua kalimat syahadat. Ku sabab serba mungkin entong loba bengbatan atuh. Nu gaib keur maca Quran jig bae keur nu gaib mah. Ngan catet eta teh lain Allah nu gogorowokan teh. Da Allah mah tara gorowok tara haruas harewas. Ku sabab kitu mungkin malaikat, mungkin jin, mungkin setan, mungkin ari serba mungkin mah entong dicekel jig bae anjeun keur anjeun kuring keur kuring. Sok aya deui ayeuna. Ujug-ujug harewas we kana ceuli. Menta surutu. Tah kira-kira ye eueuh runggunukna tah gaib lain. Gaib. Allah kira-kira sanes. Da Allah mah tara udun, maha suci. Kira-kira malaikat sanes. Naon sabab? Ngajawabna ulah kitu kudu ilmiah. Kapan tadi meunang ngureikeun. Naon sababna malaikat tara udun? Sabab malaikat mah ruhul kudus suci. Naon sucina teh? Teu boga rasa, teu boga nafsu, teu boga pikir. Atuh nu menta udud mah nu boga rasa jeung nu boga nafsu. Ku sabab sakitu lamun aya nu ngaharewas menta udud mutlak eta teh lain malaikat. Sabab malaikat teu boga rasa. Saha atuh kira-kiranya? Teangan we saha nu boga rasa, saha nu boga nafsu. Boa jin pagojali meureun da jin kafir eta mah bisa jadi. Boa teuing jin Islam, da sanajan Islam jin mah bedegong, bangor we. Boa teuing setan meureun kumaha urangna eta mah. Nah pantas didatangan ku jin kafir, nah pantas didatangan ku jin Islam atau pantas dideuheusan ku setan. Kumaha ayana urang we? Nah pantas dianjangan ku kopral, nah pantas dianjangan ku hansip. Kumaha urang we eta mah. Katilu awas bujina ayeuna. Men tarujak cuka. Heug eueuh runggunukna gaib dah. Allah lain. Anes. Malaikat kira-kira kacida lainna sabab malaikat mah ruhul kudus. Suci teu rasaan, teu nafsuan, teu pikiran. Saha atuh nu men tarujak cuka tangga goda teh? Nu boga rasa we jeung nu boga nafsu.
Saha kira-kira bisa jadi iblis dek nyilakakeun jelema, bisa jadi jin, bisa jadi setan, bisa jadi jin kafir, bisa jadi jin Islam. Diturut we ku ibu teh panitah nu gaib teh nu menta surutu jeung nu menta rujak suka teh tah wayahna ayeuna mah ibu teh midua mengkol mang nyanungkeun ka Gusti Allah. Allah diturut, setan oge diturut, tetulus atuh takwana teh sabab pigi jeleg dina kaimanan. Eta kahartos si mangsan mah ya. Didinya makaning urang mani minum nurut ka si eta teh. Ari ngaku urang mah nya Allah teh ngan hiji tapi ari kumaula ka Allah di kaulaan iblis oge sakabung waktu mah sok diladenan. Nyata salah urang we kumargi ilmu teh atuh. Jeung si eta nomor hiji mah bedas teuing ngagodana. Bedas ngagodana teh. Model ibu ari ngangkeun mah kagungan caroge teh hiji. Sabaraha hiji ibu salaki teh? Hiji. Hiji kabeh ge awewe mah salaki teh awewe boga salaki dua ngaran urang Islam. Sabaraha boga salaki? Hiji. Pok we ka salaki. Bapana anjeun teh salaki kuring teh tapi wayahna bapana sing sabar. Itu geuning tatangga teh pamajikanna gering geus bulan malen ayeuna keur di rumah sakit watir salakina keungeun sorangan. Rek di baturan we ku kami dua peuting mah. Kira-kira awewe naon tah? Piraku talakna ge teh dibikeun tiluanana. Ari ngaku salaki ngan hiji-hijina, ari baturan sare kaunggal iman. Ari nu diaku Allah teh ngan hiji, la ilaha illallah. Tapi panitah Allah digugu, panitah setan oge digugu. Ngaranna eta teh mang nyandungkeun ka Gusti Allah. Ari mang nyandungkeun teh midua, ari midua teh bahasa agamana disebut musyrik. Tah urang mah mangkaning nyaeta kulantaran disebut gaib teh manisieun ku jin jeung ku iblis teh. Da malah salaki ge jadi nomor 2 ceuk salakina teh cik indungna meuli gudang garam sabatang mah kami teh tas ngahakan jengkol ieu teh bau ka ditu da buncelik awewe panon teh siga dikeluncat. Kawas gede ngalah duit teh. Kitu. Ngabalanjaan teu pira ukur 1000 jeung hayang rokok sagala ngajedog ka salaki teh. Gelepek we tatangga kasurupan, menta surutu, kan gitu. Da singgil harita keneh awe mah. Jam, enggak, meser surutu itu nu gaib palai surutu. Tapi ka eleh salakina nu bungkeulek bari mulya tur kudu diajenan ceuk Allah, tapi ka eleh dipitah ku iblis. Kapenak ayeuna mah. Jadi si horeng nu sok barang penta teh lain Allah, lain malaikat. Saha pilih we di antara nu gaib tadi teh bisa jadi iblis, bisa jadi setan, bisa jadi jin, bisa jadi jin Islam ngagoda, bisa jadi jin kafir ngarah ti jongklok. Tapi semet ayeuna mah geus kauninga keteranganana wayah na ibu lamun geus diaku Allah hiji turut we panitah Allah. Ceuk Allah ulah didenge deui panitah ti nu gaib nu sejenna salian ti kami mah turut we kami. Kami marentah ka anjeun. Ka saha marentahna teh? Ka manusia. Geuning teu dongkap ka abdi wahyuna, damal dibikeun ka unggal jelema tapi dibikeun ka pusatna, gebro we di ka Kangjeng Nabikeun. Di antarana marentah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nu ariman paruasa cek Allah. Kasatan itahna teh ka manusia. Geuning ka abdi mah teu dongkap eta nu ngirim ayat teh ka Kangjeng Nabi. Saha nu ngirimkeun ka Kangjeng Nabi? Malaikat anu mata nurut kana parentah Rasul Allah teh eta teh berarti nurut ka Allah jeung ka malaikatna Gusti Allah. Salian ti dinya mah tong didenge deui ari hayang salamet mah dunya akhirat. Kasimpulan dina keterangan anu munggaran ieu yakinkeun dina manah nu kahiji Allah Maha Suci Maha Gaib. Moal aya nu uninga kana gaib iwalti Allah jeung Rasulna nu diidinan ku Allah. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasulin. Kusabab katerangan nu bieu catet dina mana uteuk tongo walang taga jin iblis jeung setan moal aya nu nyaho kana gaib iwalti Allah jeung Rasulna. Atuh kade tong loba teuing puhupa PHP ka setan. Da si eta mah pangbelet-belet na makhluk. Da urang mah teu da mani ka setan teh pohara manisieun ari setan pegang teh. Ari ngaliwat kana pangabung carogena mah ka badug meusan wae mah hampura we bapana. Tapi ka ngocor getih tina irung salaki. Ka badug sampean pamajikan, da bugu sampeanna rajet sida meunang ngobras atuh. Kumaha jawabna hampura we bapana hampura ka badug setik wae mah.
Ari ngalangkung kanu para roek mah sisi walungan tepi ka dengdek pan. Irung teh hampir diasah kana tanu punten. Amit ulah jail kene aya paranti abdi teh ka dieu. Ngiring ngalangkung nu kagungan di dieu gitu pokona teh. Nah nu si eta gitu. Da lain nu si eta kapan disebut ku ibu bumi jeung langit teh kagungan Gusti Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ceuk biwir. Nah ari isuk punten nu kagungan di dieu nah jadi naon si eta di dinya? Teu jadi RT, teu jadi hansip. Tapi semet ayeuna catet entong gagaleongan deui. Nu kahiji Allah Maha Ghaib, Khaliq nu nyiptakeun bumi jeung langit katut sagala eusina. Allah nyiptakeun makhluk nu ghaib. Saha di antawisna malaikat. Kudu percaya kana ayana malaikat. Lamun ibu teu percaya kana ayana malaikat, rek kumaha percayana kana Quran. Kapan Quran teh wahyu Allah dianterkeun ku malaikat. Nu kadua makhluk Allah nu ghaib teh saha? Jin, iblis, setan. Eta ge kudu diyakinkeun si eta teh aya ngan ulah diturut panitahna tong didenge panyarekna. Si eta keur si eta, urang keur urang. Insyaallah ku jalan kitu bakal selamat. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian simkuring sajam persis anu leresna eta teh tina agama. Nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Dina kesempatan anu mulia ieu simkuring atas nama pribadi sareng kulawarga, atas nama Majelis Ulama di Kota Madya Bandung jeung di Jawa Barat. Deket-deket anak tales simkuring namanya dongkap ka ieu masjid. Omat ibu ulah ngadakwa dina poe kiamat. Hampura teu kalongok ku simkuring ayeuna namanya tiasa dongkap ka dieu. Muga-muga dongkapna simkuring ka ieu masjid sing jadi saksi dina poe kiamat yen simkuring nepungan para wargi nuduhkeun agama bari ngaweuteurkeun keyakinan. Nu hadir di dieu sadayana muga-muga hidayah jeung taufikna ulah dicabut deui ku Allah Subhanahu wa taala. Sok urang ngadua jeung simkuring tuturkeun sing ikhlas sing tartib. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.